Nung orang kita ngajual. Teh ceuli teh ngang tawing tamu duana di ngareungeun teh teh. Kelikat teh. Tambek, kata bolong, kaki balong. Tah, kebeneran euy tukang barbe. Dua gitu aki aing. Mang, barbek mang ka dieu mang. Siap. Mang, urang aya aki jualeun di mang. Aki naon jang? Pokona mah aki badak, aki toronton. Wah, dagang eta toronton mah bos. Oh bener. Sabaraha harga aki ayeuna sakilona? 10.000 jang sekilona. Wah, murah sakitu mang, 15.000 we. Geus we 12.5 menek dijual mah. Ayolah, baelah cepet ayeuna. Oh, aki badak ngombe duit dan euy. Oi, Ayo. mana akina? Ayo. Asik kieu mah teh kan ka pasaran. Inung kuing jeung kita ngajual entong deh. Lawarkeun ka si Abah sugan dibeli. Tunggu nih aya si Abah. Lawarkeun ka si Abah ah. Naon maneh sama entok ge aki ka dieu? Ekan jual entok bah. Rek jual sabaraha entok maneh teh teh? Bikang bah kakara 2 kali ngenog. Lain nanyakeun bikang atau ngenog nah, nanyakeun ek dijual sabaraha ieu entok. Ah ya 2 kilo mah bah. Nya entok sing diplok 2 kilo ayeuna maneh. Sabaraha rek dijualna? Inung urang kita ngajual. Teh ceuli teh ngang tawing tamu duana di ngareungeun teh teh. Kelikat teh.